Di selama 2 hari kita akan diberi ilmu oleh pakar-pakar teater, drama, tentang naskah, tentang penyutradaraan, tentang acting. Peserta dari SMA dan SMK, sisanya merupakan aktivis drama atau teater yang ada di Jawa Barat. Bahasa Sunda, tetapi saya ingin menyapa juga dengan bahasa Sunda. Sampurasun. Alhamdulillah, saya masih sedang belajar bahasa Sunda dan saya sangat suka belajar bahasa dan budaya Sunda yang begitu adiluhung. Tadi bahwa sebenarnya kegiatan workshop ini adalah salah satu rangkaian dari persiapan pelaksanaan festival teater bahasa daerah. Iwaknya menghidupkan aja, kan memaksakan kan menghidupkan juga daya imajinasi atau baca. Cerita teh lumangsung tahun 660 Masehi dina bangsa awal Kerajaan Galuh anu harita perenahna di Karangkamulyan Ciamis. Janten Raja Galuh anu munggaran Prabu Reti Kerandayut Pureti Kandayut gaduh putra tilu lalaki wungkul anu kahiji nyaeta Danghyang Sempak Wajah, anu kaduana Jantaka, anu katilu Mandi Minyak. Anu kahiji Sempak Wajah anjeunna daya waosan ompong janten teu tiasa janten raja nya anjeunna dibenung janten Batara Guru di Kabataraan Galunggung. Lajeng Jantaka anjeunna Hernia sami teu tiasa janten raja margi dianggap cacat burut. Aduh culangung meureun kakaruhun urang teh Hernia we atuh. Janten anjeunna teu tiasa janten Raja Galuh neraskeun Pureti Kandayut nya janten Batara di Kabataraan Denuh di Tasikmalaya Kidul. Ayeuna perenahna aya di Tasikmalaya paling kidul nya. Nya anu janten Yuwaraja atanapi putra mahkota teh anu katilu nyaeta Raden atau sanes Raden eta acan Raden kabunggurunya nyaeta Sanghyang Mandi Minyak atanapi Amara. Namun aya kajantenan Amara anu keur mujehna buta tulang buta daging ditepangkeun sareng Rababu. Ai Rababu teh nyaeta istrina Danghyang Sempak Wajah. Janten eta teh lanceuk nya pamajikan
majikan lanceuk da kulantaran bogoh meureunna nya kitu dugikeun ka Gaduh Putra anu jenenganana Sang Sena anu engkena janten Raja Katilu Galuh anu engkena nurunkeun raja-raja di Jawa Raden Wijaya sareng runtuyanana janten ieu teh lalakon anu aya kacatet dina sajarah syukuri ngabantung sababaraha referensi dina carita parahyangan sareng buku-buku seperti Sajarah Jawa Barat sanes kanten kula bakal ngandangan tunggal rasa tuntung hirup kula tua laka yang ngandangan ieu siksaan Prabawu Kenyang Radia Mandimina Raja Melati Galuh bisa nyarita kitu aya urusan jeung soal kerajaan menjadi raja masih keneh oleh kula nya kolot Andika teh ditoka kula Allah